Hiji, dua, tilu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dina dinten ayeuna urang bakal manggihan sosok-sosok mojang-mojang nu di Rancamalaka alias Rancamekar, Desa Cangkuang, Kecamatan Cangkuang nya. Urang rek manggihan jalmi anu ya pinter kanu racing-racing gitulah, memotoran, memotoran. Jadi anjeunna teh bisa standing 30 menit teu eureun-eureun. Da dicekelan. Siapa cuy? Jadi bah, ayeuna mah urang langsung wae pendakan jalmina, da jalmina ge aya di payuneun. Ah, iya iya jalmina. Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Salaman heula atuh, salaman heula. Akang teh asli orang dieu? Sanes. Orang mana Kang? Nyendok. Cindok, oh nya. Abi ngojek kan. Oh, anu paling dituna teh cipong porangnya. Nya. Cipong porang. Kade orang Cipong porang kudu nge-subscribe YouTube Gokil Alergi. Nah. Jadi akang teh saur bejana ya nya abdi ti masyarakat RW 10. Nya RW 10 nya Desa Cangkuang ieu. Terangeun ka terangeun. Jadi terangeun bisa sesetendingan. Sesetendingan. Tapi hoyong-hoyong ngiring ke akang. Oh, Hoyong nya ngiring. Mangga mangga. Sesetendingan gitu kan. Kumaha sih rasana da abi tak acan pernah. Abi mah tong boros sesetendingan karena gina ayun-ayunan oge. Terus aduh, Standing. Terus power. Nah, ini mah urang langsung wae nya. Langsung wae urang cobian. Ayeuna Kang, Nya bade. Bade nyobian ieu motor Roger. Oh, si Roger, si Nya. Roger. Engke lah helmna. Oh, demi Demi kenyamanan. Kenyamanan rumah tangga jeung keselamatan. Alhamdulillah. Rumah Keselamatan rumah tangga. Bismillahirrahmanirrahim. Kang, kadenya tong luhur teuing abi mah soal Oh, moal. Nembe lantai hiji ge aduh. Terus ngeterek dek abi. Nya ieu cenah. Iya helmna kan teu salah kan? Teu teu salah. Oh, iya. Salah naon nu numpakna. Oh, lu jamina nya namanya gena. Oh iya. Langsung wae nya supados waktu teh nyongkolong teuing. Kumargi. Kumargi sasan-sasan. Kang, omat Kang nya. Ya, ya nikah keneh Kang. Kala Kang, oke. Kang kedap kedap. Oke guys, 3 kilogram LPG langsung wae nya. Subhanallah. Tah. Tos kabuktosannya hiji tah. Ah nepi ka 3 kali we nya. Nya Kang, geus 3 kali lah nya. Kade abi hayang nikah keneh Kang. Akang kudu rileks. Oh, rileks Kang. Nya da sieun Kang, ieu teh mau. Sieun ku pamajikan mending sieun ku numpak beko. Sieun numpak dinosaurus. Ah. Nya. Kalau urang Kang nya menuju ngojek gitu. Kepaksa aja Kang. Bener ya Kang, aduh. Diajak oleh sareng abi ya teh. Tong izin-izin Kang. Tong izin-izin Kang pokokna mah Kang. Tong izin-izin paduli teuing ada abi mah teh terang saha orang ieu lah. Alah, alah, Kang, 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 keluar teuing Kang. Kang, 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 keluar teuing Kang. Kang, keluar teuing Kang. Iya. Iya, keluar. Keluar teuing Kang. Ayo sok. Keluar teuing ah. Sok ah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 3 kali percobaannya. Hah, subhanallah Kang. Pengalaman ya. Ya, pengalaman pertama seumur hirup abdi naik di bonceng gunung kieu. Terus Naik di bonceng gunung kieu. Emang ngebacet. Nya abi teh deg-degan pisan Kang. Wah, Nya ieu jeung helmna aduh power coplok bi teh. Helmna. Huluna. Huluna sieun coplok. Aduh, akang tiasa sesetendingan teh ti umur sabaraha tahun ah? Kurang lebih di umur 2 tahun. Alah, Nya 2 tahun. 2 tahun abi nuju di susuan keneh. Oh, nya dah. Kuda. Iya akang, aduh, motor ti umur sabaraha tahun? Ya maksudnya Setahun. Tos tos sabaraha tahun dia? Oh, di kagaduhan akang. Si abi kagaduhan akang. Tamaka. Terus di umur sabaraha tahun gitu? Ieu selama di akang repo ieu. Nembe oge sabulan itu. Nembe sabulan, Iya. Tapi terus kakuasainya? Alhamdulillah. Alhamdulillahnya. Pan ngabungkur sekolah. Sekolah per naon? Perentatan. Aduh, ah. Aduh liwat tuh. Jadi ieu desa Rancamekarnya, aduh enak pisan sawah-sawah ngareplak keneh tuh tinggalinya tuh sawah-sawah ngareplak keneh. Tah ieu cikeneh karek dipanen ya. Panen. Isuk dipanen deui. Isuk dipanen deui. Ulah kasar kita ke subscriber. Ala nu alusna piceun nu goreng nanya dai masuk saukur hiburan. Jadi tong aya nu komen, "Si eta mah kasar, si eta mah kasar." Ulah ulah kitu. Ngaras ah nyeri hate. Oh geus. Ulah waka kalem ngobrol heula. Sok nanya nanya. Nanya nanya deui Kang. Ya mangga. Jadi ieu teh sabulan namanya sabulan. Oh. Tah akang diajar Nuju umur mimitian 2 tahun. 2 tahun. Ya. Tah terus diajarkeun ku saha tah? Alhamdulillah teu aya nu ngajarkeun. Mung Oh, jadi bakat keur lahir gitu. Oh, Ya, subhanallah. lahirna di Hawu. Olah. Wow. Oh, di nu Hawu. Nya lahirna teh si mamah keur Keur naon tah? Keur niup song-song. Wah. Bigil ieu si Akang. Aduh, ini ngaliwat itu nanya deui. Kurang suna mah ramah. Harapan cita-cita Akang kapayuna kumaha tah? Jadi hoyong pembalap, Abi mah hoyong alim ngojek deui we. Abi. Hoyong alim ngojek deui, capeknya nyeri hate gitu, dibobodohan digugupayan pajarkeun balik ngojek. Oke gas LPG 3 kg sakitu heula video ti gokil alergi nya. Sugan kapayuna video-videona leuwih ngahibur lah, hampura lamun teu ngahibur ayeuna mah nya. Hampura. Jadi tong hilap subscribe, like, komen, terus kritik, komentar, tulis di handapnya. Terutama buat netizen. Netizen. Maha benar, maha bretek, maha bretek coba di ditu. Maksudnya sakitu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bam. Oke guys, 3 kilogram LPG. Ayeuna urang ditemani jeung si Akang ieu. Akang Pantat. Oh, Akang Tat dan saya Akang Ene. Dan kali ini kita akan standing applause alias standingan. Kaluhur. Kaluhur standing teh anu ngangkat teh geuning. Iya, iya. Tah, kieu contohna ya Mang siap. Satu. Ya, sudah belum, belum, belum. Siap, siap, siap. Siap, siap, siap. Alam dah, ulah kakak bosan terus tonton channel ini. Ah. Satu, hiji, dua, tilu, pang. Ya, sekali deh, sok. Banyak, aduh, ramoy ceket. Kumaha? Tiga kuda, euy. Aduh, ya, Gimana, Pak? Panjang. Hiji, dua, tilu. Anjing. Anjing kasar. Kasar goblok.